datang sedikit. Datang sedikit. Eta. Alah itu sungut nak anjir. Mang itu sungut nak. Dipaksa. Guys, lubangnya menggema. Iya, gede mah di dieu. Kemana riang? Kadinya. Oh, pasti kadinya. Ayo eksekusi atuh. Eksekusi nanaon tanagana teu eling kieu. Luh. Nyentok, guys. Lain-lain. Kan itu eta lain bieu ge nyangut sama. Tah. Oh, bakal minta dia apa? Tuh. Kodok ide ulah. Ulah wa ieu wa merenot. Awas. Ulah wa ieu wa ameh murni wa. Salam-salamnya buat Fir'aun Karawang Kang Yadi. Ieu balong nu dipa anu ditarogong Al-Huda nu dipager nu dua deui wa. Ngapadegna ieu. Keungeun. Ngan ulah dikodok. Kang Hepa ketuk didinya. Ieu. Gaun itu buat Cidareung Deung Garut cuma kan ditu. Kang Ge Firman Channel, Kang Mansur. Es. Kang Ge Anenoy, Kang Firman, Mang Amin. Kang Romli, Mang Eja ieu kahatur. Oh nya Kang Jae anu jauh. Kang Jae deukeut belut. Alek ka eksekusi. Semoga belutnya tidak mengecewakan para penonton. Alah wa geus wa. Eta nu bieu. Sok tuluy ka nu bieu. Aya mere, merehan. Aya. Dibantu dengan tim penggali dirojok. Ayo ekornya. Gede teu waliangna. Kang Ge Putrana, Kang Jae nu neme sasasih ieu, si Kasep. Di beko, guys. Awas ngerempot dari depan mah. Rempong ke sore. Tapi di tukang di luhur. Ulah. Iya gede mah. Anu sawa jeung akua ke dieu. Iwa cekalan mah. Iya papi itu. Mantap. Ini pasti di mana? Apren kamu tuh di bere. Ulu. Kai, aduh. Ulu. Woi. Kusam bersedok, Pak. Tah, ngeriandi. Salulus, Saya sudah yang ngalau. Iya teh kadi yeuh. Cepet-cepetan kejar. Tah, merian. Bari mungir. Iya, mere.
Merean menta, merean menta soalnya posisi lu. Kalem peroneh ya menta na tong. Dalam launan di betok na ge mah. Heeh. Tah ieu mah gol deui nahan deui. Sabare. Ordi. Pondok nariangna di benyeng. Maruntut kitu cayana teh dikerek. Aduh, anjing. Mobil. Geus cai teh. Ayo di tegar aneh hari-hari hiru pantau utek-utekan mana geolan gitu sok gara eta sing bener liangna bisi telempeng pangpangna mah simapan tanah ari dicolok bakal ngarempon yakin ieu mah heuh dari nya kumaha hese da bakal kana akar eta tah ieu naon nu paranti mandi teh berat ku awak ieu mah bener bro berat ku awak siga bitis mah we kelihatan liwe kalian ngepaur mending didinya wa papan didinya tak etak dicolok munanana ya tak wa wa merian wa jelas biar aku main ya ngan deket ini main cuma malu tuh tak wa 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 merian wa wa merian wa wa merian merian wa lu nyebut ah teh bujengkol mang gaya liuran aloh kamu udah ngalungkeun kayak tadi nih nyah pasti kan ketemu wana ieu aduh gusti anu kasuhun hapu cai lagi pembangunan ka ini astagfirullah lah si ati ieu lamun nataran ieu curiga nikung ka dieu lain moal mah ka dieu ngebros ngebros eta teh merean teu ieu mah pandangan abi kieu lempengkeun wa dina liangna totong di luhur paur ngarencet nyetop los itu paurna teh wah wa da di logoran ieu nyepeng lagi tidak terlalu keras durasi madep ieu sok wa eta heula geura wa sasareula liang sasareula wa dengerin logoran aingnya power jingkang buka canakan lawa iya wah kanap yang itu tadi lain wah lain kanap sa iya liang ulat liang iya lain itu maksud dirojok ku abi liang iya sok kusuku gara itu tegas kusuku ku abi teh kanap yang itu topi bahan lain wah sok iya heula geura wa. Anak tuh. Henteu lempeng. Nya lempengnya. Lempeng. Cicing. Da ieu atuh euy beulit mah bada di ieu ka ieu. Hayu suliang. Nya. Balik ka kulo. Tuh ieu nu gede mah belut mah. Heh ieu sarua, bakal sarua. Saliang. Bakal saliang. Bakal saliang ieu belutna yakin. Ah, ieun mah. Dia kodok malik deui kitu tah ka dieu mah. Eueuh, sorangan kodok sakieu geus eueuh ieu. Ya iya, teu kumaha merah. Sok. Wah, urang. Geus buu ieu euy belut nu gede mah aing mah mungkin mun saliang gayeuh. Mau awa mah mungkin urang. Mah mungkin tuh teuas eueuh da ieu mah. Ieu mah ka ditu. Nu gede ieu mah belut mah aya mah ngagak bentar. Kesatik deui nya. Ah, bieu pan metot deui panjang, mawa deui. Cicing-cicing. Tah, ditu. Besok kulit koreh bakal lempung tuh. Di beko berdua sama master belut. Sama Mang Alek dan Wa Adang. Tah sampai kieu. Tah sagede. Alah iklan dia mah ulah. Itu mah kaluhur wae. Cecepkeun. Tah
tadi itu kalau sponsor kubur utama cengkeh ada alami. Dia yang mesti kodok ya, saya super nanti. Kahanap nutup dia nama. Loh. Wah. Iya urakna karagap. Sok. Iya urak. Nah, cabut ini tong. Sok, cabut wah, tapi besi nyentok. Besi nyentok teka bere. Lain-lain ieu cik urang ge liangna mah. Mana? Wah, wah paling dia sok. Tadi. Tadi. Ini nama. Nah, ini. Masuk ke semak-semak, guys. Tah, wah merem. Tah. Tah. Oh, so apa namanya? Tah, tah. Tah, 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 sedikit. Eta tang sedikit. Eta, eta, eta. Alah, itu sungutna, anjir. Mang, itu sungutna. Dipaksa. Mau urak deui mending ge kait, calangap. Iya, urak aya. Kadieukeun, kadieukeun mah. Pang kadieukeun mah. Urang kait deui mah. Iya, atuh euy. Hoy kadieu mah, kait mah. Pang kadieu mah. Sungutna gede. Pasti enggak pada gundrut. Woi, iya euy cacing deui. Kering wareh leluhurna. Kadieukeun mah. Heula. Aing mah. Kebantuan. Oh, wadang juga ketu euy ikut. Ikut nenoy. Itu anjir. Minta beda, coba komentar deui. Cici, enggak wae di upload lah lawan. Sini tambahnya seperti ngali. Wah, ketarik. Kurang mah euy mending kore deui ku Adam. Kalau kurna, sok-sok eta-eta geus mumpung calawa. Asli banget. Teu beunang, teu beunang. Alah, teu beunang. Tapi. Wah, dang ketinggalan eunah. Geus bakal ka beunang ieu mah. Terus apa? Tah benang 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 sok semua mang keras keras mang leuti wah sebentar deh mau kalian leuti kumaha ieu guys wah moal mah wah tos aman tos kedua urek dikait kedua urek naon eta ieu teh cacing salam salam cacing raksasa jemput tuh kana botol aku akan Roni kumaha sana eta eta tinggal heula tinggal. Oh iya mah iya bakal hirup sih. Oh, mujit mah. Mau akal hirup. Terus saya kawasa dayana anu resep ngurek salam sapangan.